Dina raraga ngurangan gegena patalimarga nalika mudik lebaran PT PLN Persero Rukun Gawe jeung Kementerian BUMN bakal ngokolakeun deui mudik gratis. Dina eta mudik gratis teh PLN nyayagakeun 1000 karcis kareta keur nu marudik di Bandung. PT PLN Persero Rukun Gawe jeung Kementerian BUMN ngokolakeun deui mudik gratis dina arus mudik lebaran 2024. Mudik gratis kewari nyokot jejer mudik asyik bersama BUMN anu dikokolakeun dina raraga ngurangan gegekna patalimarga nalika mudik lebaran kiwari. Dina eta mudik gratis teh PLN nyagakeun 1000 tiket kareta api keur nu mudik di Bandung. Manajer Komunikasi dan TJSL PLN UID Jabar Dindin Mulyadi nembrakeun eta program mudik teh mere kasempetan ka masyarakat pikeun ngalakonan lebaran Idul Fitri di lemburna kawan make transportasi anu aman jeung matak betah. Program mudik ini memberi kesempatan masyarakat untuk merayakan Idul Fitri di kampung halaman dengan transportasi yang aman dan nyaman. Dumasar kena jadwal pamiangan eta mudik gratis teh mimiti miang ti Bandung tanggal 2 tepi ka 7 April 2024 di Stasiun Kiara Condong jeung Stasiun Bandung kalawan tujuan Malang atawa Surabaya. Pikeun pendaftaran mudik gratis dibuka di tanggal 18 tepi ka 22 Maret 2024 ngaliwatan PLN Mobile. Satuluyna nu daftar wajib ngalakonan daftar ulang tanggal 27 tepi ka 28 Maret 2024. Yuana Kuniawan, Bandung TV.